Mangsalam dina waktu harita beki sore bae. Kadenge suara tongirit mendikan karayang patimalan jeung pada baturna. Suara manuk oge harita recet dina tetangkalan. Jika nama geus baralik di tempat penyebaanana nyuprih kadaharan. Di mana pepuh lemur nyatana mengarkom harita kedatangan dua semah anu katelah jaka sarung jeung Wandari. Jaka sarung harita jeung Wandari kesediuk dina kursi hoe. Palahan mah dina meja harita geus ngabagug. Nyatana caneuteun pangsaning kueh ali, ranginang, opak jeung sajaba-sajabana. Ok harita mangarkom ngamimitian cumarita bari jeung neuteup ka jaka sarung jeung ka Wandari. Ok kadinya Den, Nyai. Geura dileueuh caina, geura dicobian ranginangna oge opieun anu sejenna. Mudah-mudahan we atuh ngaraos nikmat mudah-mudahan mah. Atur nuhun pisan Mamang, katampi pisan ieu. Yah Nyai, orang cobian ieu, sapertos nama bakal nikmat ieu. Jika sarung langsung harita ngaragamang kana kueh ali, sedangkan Wandari harita nyokot ranginang. Langsung amah harita teh dihuapkeun, mangarkom oge nurutan, segan bi utai sarua harita nurutan. Sojong jenan mah harita wanu cumarita, tapi cacamuilan barang dahar. Sok Den tong asa-asa, Nyai sok ah. Tong asa-asa kudu bebenangan atuh barang tuang teh, sok mah. Teraskeun tuangna. Tong asa-asa do bumi Mamang mah. Tong asa-asa, sok. Teraskeun barang tuangna sok kadinya. Mun mangga, mangga ieu ge nuju di keureuy mun hatur nuhun pisan we mah. Nya sami-sami Nyai sok ah. Tong asa-asa. Malahan mah sateu acan. Mulih ka ditu ka warung Nabi Acem Nyai nya urang tuang heula di dieu. Da ari sangu mah tos aya. Sangu mah tos aya deungeunana. Saya aya bae deungeunana ge nya. Ngadenge caritaan Mang Arkom sabada kitu bi utai harita rada kerung. Naon sababna? Lantaran manehanana memang can masak. Bi utai harita nyikeung ka Mang Arkom bari jeung ngiceupan tanda yen can masak bi utai teh. Pan tadi oge Mang Arkom ka warung teh arek meuli lauk emas menang goreng. Ku kitu ge meureun can aya deungeunna. Mang Arkom ngararet harita ka bi utai ngiceupan. Mang Arkom can ngartieun kana isarah anu dibikeun atau anu dipraktekeun ku bi utai. Tapi jaka sarung harita geus surti, geus ngarti. Wios Mamang teu kedah ngarepotkeun da tadi apan tos tuang di ditu di warung Nabi Acem. Nya Nyai nya. Tos tuang saaya-aya bae. Pokona mah teu ngarepot-repot ah. Ieu ge tos cekap ieu tuangan masa kitu seueurna ieu ge. Bi utai rikat harita ngawalon kana caritaanana jaka sarung. Salaras nama Ujang. Wios we. Da bibi mah teu kabotan. Perkawis masak man teu. Tuangan oge tos aya, sangu tos aya, deungeunana ge tos aya. Upami bade mah ku bibi disayogikeun, disiapkeun. Wios bibi ah. Teu kedah ngarepot-repot. Wios da tadi parantos. Da ieu beuteung oge masih kene buci truk teh. Wandari harita ngengklokan nembalan kana caritaanana bi utai. Nyambung nyarumsum malahan mah kana caritaanana cek sarung. Laras bibi tadi teh parantos tuang janten wios we teu kedah ngarepotkeun. Ieu ge cekap. Ka dieu teh hoyong terang we. Ka bumi pepuh lemur di dieu.
oge hoyong silaturahmi sareng bibi tak kitu. Nya kata pipisan ku bibi oge nyai. Nyai teh mendikan kakatingali sakitu galisna. Oge dina tangtungan mah nyai teh jawara pangintennya. Ah disebat jawara henteu ngan ieu mah kangge ngajaga diri we panginten. Kapapancenan ku pun biang oge pun bapa kedanya anak ieu pedang. Ya mudah-mudahan tiasa ngajaga karena diri abdi tak kitu bibi. Nya bibi ge ngartos kana hal eta mah. Bibi ge hayang bisa kana ilmu silat teh nya. Ieu da si Mamang sok tara latihan ilmu silat jadi we. Bibi ge teu bisa. Nya masalah eta mah bibi. Masalah ilmu silat mah da kudu latihanana kan nu tiasaeun atuh da. Nya eta mah susuganan be atuh di dieu meureun aya nu tiasa kana ilmu silat sok we atuh tah latihan. Latihan kana ilmu kanuragan. Dari ceuk ulah mah da Mang Arkom ge bisa kana ilmu silatnya mamangnya. Saeutik jangga ieu pada dasar hungkul barejeng tamat teh henteu we. Eta si bibi sok hayang diajar kana ilmu silat tapi ceng teh lah. Cek aing teh keun bae teu kudu bisa we malah. Masalah eta mah keun we lah ditangani. Pokona mah kabeh diurus ku kula tak kitu jang. Nuhun mamang lah. Sok we eta mah ku mamang pilih bade dilatih mah. Danten pamete mah tiasa kana ilmu silat sadayana para pemuda nu sejenna kolotna nu ngorana. Panginten pamete mah kaributan teh tiasa diatasi tak kitu. Leres pisan jang. Memang eta teh. Upami tiasa kana ilmu silat mah sagala ge jadi gampang. Tapi eta mamang teh moal bisa nurunkeun ieu ilmu silat ka si bibi lah. Eta si bibi masuk itu mun bisa saeutik teh sok pamer katu ka dieu. Malahan masuk ngajak tarung sagala kudu sejen. Bahaya jang, bahaya pisan. Sararea harita nyerenge seuri berjeng liteup ka Pi Utai harita ngadilag ka Mang Arkom lantaran dikitukeun ku Mang Arkom. Nya saterusna mah kabehana oplek ngobrol dina waktu sameme sareupna atawa sameme dur wanci magrib. Teh lari ku ngobrol mah waktu teh menikeun kegancang nyarelekna. Nya nu antukna mah jedur we asup waktu salat magrib. Kadenge surah kokol ditakol, sula bedug oge ditakol. Malahan mah aya nu nyelengkeung adan, kadenge hawar-hawar kadinya. Ya kulantaran geus poek harita Jaka Sarung jeung Wandari izin ka Mang Arkom dek ngajajabkeun heula Wandari. Wandari harita amitan ka Mang Arkom oge Pi Utai, saterusna mah harita turun kaburuan dibarengan ku Jaka Sarung. Kancangna carita Wandari geus tepi weh ka warung Nabi Acem, sabada tepi mah harita Jaka Sarung balik deui asup weh harita ka imahna Mang Arkom. Dalilah harita Jaka Sarung geus kaluar deui, manehanana make sarung tapi sarungna sarung Mang Arkom. Kencis we indit harita teh katajug dituturkeun harita ku Mang Arkom. Kancangna carita para kaum dangu sadayana, salat magrib geus rengse diturulikeun ku wiridan. Dalila oge jedur salat Isya berjamaah. Rengse we salat Isya harita Mang Arkom jeung Jaka Sarung balik deui harita ka imahna. Sajeroning ditajug loba jalma anu nanya ngeunaan Jaka Sarung ngenalkeun ka dirina. Nu matak teu aneh, sawareh mah jalma-jalma nu aya di lemur Ciwaras teh geus nyahueun yen Jaka Sarung teh ngendong di dinya di imahna pepuh lemur nyatana di imah Mang Arkom. Sabadana tapi ka jero imah Jaka Sarung langsung dipernahkeun di hiji kamar nyatana kamar tamu. Jaka Sarung henteu loba cumarita harita mah da geus beakeun tadi mah cumarita teh samemeh magrib. Langsung asup ke jero kamar goledag harita ngagoler dina kasur. Dengkeun Mang Arkom jeung Pi Utai acan sarare masih kene gunter ngobrol di tengah imah.
Di lembur Ciwaras memang ronda sok aya bae harita oge di gardu ronda teh aya kana 5 urangna kabagian ngaronda. Geus sadia pakarang pedog sing solegreng dina cangkengna. Panakol kokol jeung awina nyatana kokol awi disadiakeun. Bari jeung siduru harita di gardu ronda malahan mah bubuy sampe sagala. Sanggeus ngedaharan sampe terus nguriling kadenge harita nakolan awi. Sangkan tanghi ulah tibra ting kana sare. Jaka surung oge harita nu dek ngalenyep sare harita kaganggu ku eta sora kokol awi nu takolan ku ronda. Nyatana aya 3 ronda anu nguriling. 2 ronda deui mah aya di pos ronda engke kabagian tengah peuting ku kurilinganana. Aduh, jatilah geringan anu ngaronda alus pisan ah. Tenang kana hatena aya anu ngaronda mah sok cing jongjon rondanya. Ngarondana sing bener. Sing tartib sing bener. Papai gitu sok ah. Ulah mandek sade heula ye lantaran tunduh. Jaka sarung langsung meremkeun 2 padona. Guhar harita jaka sarung teh sare menikeun ka tibra. Sedangkan Mang Arkom jeung Bi Utai geus rada tunduheun sanggeus kitu mah sing kolesed asup ka kamarna. Asugri para wargi kocapkeun harita di tempat sejen. Nyatana di sisi lemburan, di sisi lembur Ciwaras. Harita aya 2 cirim anu jojodelatan kokolepatan. Pakaianana sing sarua hideung. Malahan mah kabeh sing sarua hideung. Dina leungeun katuhunna harita nyekelan parang. Eta teh mangrupakeun gagaman sakti anu dipibanda ku 2 urang jalma. Sarua pada nyekel parang. Tadilah harita curelat celik. 2 cirim teh harita pancu nangtung. Di sisi lemburan rek asup ka lembur Ciwaras. Ayo ah, urang asup ayeuna we yo. Mangpang yo. Acan peuting teuing mah rame. Lantaran kula mah hayang neunglan jalma teh, hayang neunglan ronda yo. Yura. Tong buru-buru tuh, kalem. Besok hayang gunung kusuai mana mah? Kalem. Sangkan hasil Kang. Hari akang kalahkan kang ngomong gitu. Nya kumaha dewek aduh. Mana mah sok maksa wae naon teh. Kalemkeun heula. Kalemkeun kumaha teh Kang ah. Hari akang kuduna ge ayeuna Kang asup ka lemburan ka jero lembur ieu langsung neangan imah anu gede atawa neangan imah anu loba hartana. Tong dingkengke atuh Kang. Tungguan atuh goblok kumaha dewek sih. Sama esuk tara sabaran. Kalemkeun heula. 2 jalma teh karahkeun ka jadi patorong-torong, anu hiji mah yang buru-buru, anu hiji di mah kalakeun ka kalem we cenah engke. Atungtungna mah nu duaan teh ngabetem harita teh cumarita pancu nangtung we harita di sisi lembur. Sajongjonan mah harita nangtung, bari jeung panonna mah gular-gilar kitu ka dieu nitenan disebutkeun eta patempatan. Ayo tuh, urang ini ayeuna keneh. Sok, buru tuh. Ayo gerainit atuh. Hari akang tepogo ah. Gerainit kalahkan ka cicing sok atuh akang teh heula. Benernya euy. Tuh ah. Hop, cerelat. Harita 2 urang jalma teh langsung ngacerelat asup ka eta lembur. Cileng cerelat. 2 harita sing kolepat. Sing kolewed kapipireun imah. Teuleuna harita reg-reg 2 harita eureun. 2 urang jalma eta eureun di deketeun warung Nabi Acem. Nu saurang harita noong ka jero imah. Etela di jero imah teh simpe ciga-cigana mah memang geus sarare. Geus molor jeung ada bayi lantaran sepi. Ieu imah teh ieu ngahiji jeung warung ieu. Warungna loba daangeun jeung ada bayi. Sok si asup itu. Kang we atuh asup mah. Iya atuh asup mah. Kumaha teh?
Kalakan ka pasilis, ini ya. Nya Kang masuk. Kuring anu di luar. Sok atuh boro Kang. Akang masuk loba resek kieu aing resep ari jeung akang teh kieu yo. Siapa kalakan ka kieu geuningan ih. Jadi atur sama tuh. Sok buru atuh asup heula. Eta jalma teh terus-terusan we kalahkeun ka patorong-torong bae. Eta asup teh heula, manehanana kalahkeun ka mung asup. Jadi kitu wae warkam dangu. Silih seuneuhkeun teh istilahna teh. Ya kulantaran mung patorong-torong anu saurang harita ngelehan. Akan bae teh lah. Ulan masuk. Talingakeun Kang, bisa aya jalma ka dieu, bisa aya ronda ka dieu. Lain sakti teuing ronda teh da teu sakti, tapi sok ngomong. Sok ngegorobok. Jadi we, loba jalma ke. Sok atuh tong bagobok sia ge. Udah asup itu. Eta jalma nu saurang. Harita ngadeukeutan kana lawang panto warung. Tetela eta panto warung tidak memang dikunci atuh ku biacem. Dikunci Kang. Sia mah gunakeun atuh otak goblok. Kalakeun ka loba nanya, gunakeun atuh otak. Bejat jalma harita langsung kagunakeun parang saktina nyokel. Kana kunci anu aya di jero eta panto. Kuncina zaman baheula mah selain seperti zaman ayeuna, eta mangan saukur dihalangan ge ku paku atawa ku kai deui disulaketkeun. Zaman baheula mah kitu atuh sakali deungeul sakali ngajejeg oge eta panto bisa mancaura. Tapi harita mah eta jalma mung ngagandeng nya nu antukna mah ngagunakeun parang saktina. Ingin dikumahakeun carana anu jelas materilah harita berai eta panto teh muka serenge duanana harita sing serenge. Terilah harita sup-sup duanana harita arasup ka jero eta warung. Ketelah di jero eta warung kadaharan araya. Anu eueuh mah memang sangu jeung deungeunana eueuh, tapi jajanan mah masih kene araya di dinya. Pugowe rumah lapar de aya kene dahareun atuh pugowe bungaheun dua urang jalma teh. Calebak harita dahar tahu anu masih kene aya di dinya. Camuil medikeun kaca camuilan bangun anu nikmat teh pepereuman dua urang jalma teh. Calebak deui kana itu calebak deui kana ieu antuk nama peak we. Ya memang atuh panyesaan. Jumlahna henteu rea. Aduh, ayeuna mah jadi pinuh beteng teh Kang. Aduh. Kena ieu mah ieu. Nyangan duitna ge jadi kena ari kieu carana mah. Sok atuh sia, nyangan duit ieu kitu. Tuh. Kitu tuh. Siap Kang, tungguan heula Kang. Seleuneu saurang harita nyamperkeun kana tempat duit anu sok biasa disimpenan duit ku biacem. Tapi tetela waktu dibuka tidak memang duit mah geus dirawatan ku biacem. Eueuh Kang. Ya bagus ada eueuh mah asup ka jero imah itu. Sok baru. Eta jalma nu dititah teh teleleda langsung asup ka jero imah. Panto harita didorong tetela teh dikunci. Ya kulantaran teh dikunci duanana harita arasup ka jero imah na biacem. Sanggeus kitu mah harita culang cileung. Di jero kamar tangtu aya jelmaan. Bisa karasa kudu orang jalma oge aya jelma nu keur sare. Lantaran kadenge harita biacem keur kerek, sedengkeun ari Wandari mah da tara kerek. Manehna mah sarena terapi teu kadenge sora-sorana acan. Aya nu molor tah, jeung si asup kitu. Nu ngasa-asa langsung bekem. Ya kitu. Anu saurang anu sok dititah wae ku lanceukna. Teleleda langsung harita mukakeun hardeng kamar Nabi Acem. Pas ditempo teh tetela kerek we nang karak bengkang Bi Acem teh berjeng kerek. Kerekna tarik. Ya kulantaran kerek tarik, eta jalma nu asup teh culang cileung muru harita kadeukeuteuan lomari kamarna Bi Acem anu sok dipake nyimpen baju, nyimpen
duit jeung sajaba-sajabana. Jalma langsung nyamperkeun, tapi talupun anu ditincak teh kadenge ngareket. Wandari anu keur sare harita rada reuwas lantaran aya talopo anu ditincak, nincakna oge da. Beda jeung nincakna Bi Acem. Rancung-rancung wae cerina Wandari, anu antuk nama Wandari harita langsung ngorejat. Sabada kitu mah Wandari ngadedengikeun heula napasna. Napas saha eta teh? Lantaran napas Nabi Acem memang ku Wandari geus karasa, geus katalengakeun, tapi emang napasna beda jeung aya dua urang jalma sejen anu aya di dinya. Allah, waktosna parantos sae para kaum dangu jeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.